Gusti Nu Maha Suci nedapang jiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan titis waris ini aki ngembakeun jalan daratan katampian kesan mandi kaleuwi sifat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek muru lulurung tujuh ngaliwat ka pajajaran bongan hayang pulang anting padung dengan jeung musik napan cikan pun sapung rasun karumuhun kahyang Prabu Silih Mumur badi pajajaran pangauban sesirik nu gelar di tata Sunda muka nyebar keluar